nu goreng patut kieu mah moal diamuan ku awewe moal nara rasaan sia kasep gitu entong hayang meuli pispot cucurut anak pun batu entong hayang kasih cepot camerut mah gede nyatu lawan wae jangan saja goblok jangan orang dilawan naon teh syahadah di lembah syahadah saha naon tetap bunga goreng sangu beureun atawa goreng lukmas atawa goreng dodones lain bangsa naon itu palcing karuliwat gitu kadeja mau separatis separatis anu ngaberontak atau teroris nah jauh-jauh atau jauh-jauh lain tempat salju ieu make teroris nah kita ngomong teh tempat salju teroris apa teroris mana orang aya salju atau aya angin pansok ngagibri gini awak teh kitu tah teroris tadiris atuh teh mah jauh tina teroris tina tadiris nah ojang nyamperkeun itu sia-sia ulu anjir ini berwes gitu dulu bangsa naon katanya Turki itu jika makhluk di dalam laut siput lamun di laut teh makhluk naon gitu teh kepiting lamun ieu bola kutak cabok sia wae lamun si lain kuda laut manehna empot kayu garelo jelema teh naon ngomong naon maneh teh lain mah ibarat gitu barat naon heeh lamun dina mobil kuring meureunnan Corolla ieu meureunnan Keor si lain bemo aya rek miluan maneh korong anjing sia teu nyambung dina mobil kana korong ampun alah kena bubuahan cek aing oge lamun dina bubuahan kuring rambutan si ieu apa bapak dewek manggu deket-deket kene jeung rupa aing teh sia mah ari aing kalinggem anjing cerinakan anjing coba tuh gaina lamun dina imah
iya hotel kuring merenang loteng mah loteng ilaing merenang imah kontrakan da wala ari aing maneh mah cenah capit nanti nyambung aja aduh ampun alah cing atuh bere nu hade kitu jang karunya deuleu atuh lamun dina kue siap euy naon euy eta hayang ngedengekeun tapi tidak ambok atuh uing kue bolu jauh iya cenah ieu putri noong ai kuring nah hayang siling siling bapau ari uing mana ti kotok ai ti kotok we anjing ampun alah ampun syaharana mana coy kuring teh semar semar semir semar semar aya tak cepot itu nu tukang dawala da pada ronok karante nya lamun ieu semar mah semar Samsudin kuring cepot sutisna saya dawala hayati ngaran awewe atuh jauh-jauh di kamarana euy bade ngajuk-juk pertapan banyukan sana dek naon dek ngalambar sim kuring teh dek ngalambar ngana ca awewe payu pisahnya nah sarua jeung uing euy uing oge samaksud ieu dek ngalambar ka saha heuh ka eta awewe Dewi Nilaningrum uluh dedengnya tedek ngalambar ka Nilaningrum heeh kurang ajar sia nya molotot eta teh kabogo aing deuleu anjir hawa awewe eta semar kakara aing nepi ka kitu eta emong lalaki teh biasana mah jadi jelema sobar nah ayeuna jadi kitu bapak aing nyaan kapeletna teh bapak urang ngaganggu Dewi Nilaningrum dina harti hayang saling sing harapan jeung aing oh eta jelema kieu gede kawani teteh heuh sia saha nu ngaganggu Dewi Nilaningrum dina harti hayang saling harapan jeung aing sia teh ujung-ujung ngamaknya kabeh oh da kitu akibatna tah cukuing oge geus eureunnan atuh urang kumaha magelis cicing sia teungeun nah di bebene dek diheureyan batur waduh anjir mun teu pantes eta aki-aki ngomong kitu acan ge tepung nyebut bebene acan ge tepung geus nyebut bebene bebenul lain bebene urang ajar sia jelema kieu pantut hayang kawin ka awewe geulis tobat Gusti ngeunteung sia tina teu sarupa jeung
nu kasep goblok dek kasep dek henteu ari jodoh mah deuleu Pak geus Pak tuntung nama tak kitu geuning jadi pasea urang teh cicing sia kene aing gelut kumaha atuh geus kieu bapak teh gugu mah gugu we atuh nya kitu ada soal anu ngaganggu memudat anak tanggung jawab aing teh deuleu najakeun wungkul sateudeuk ngalamar si lain dek ngalamar deui nanaonan eta teh saingan aing deuleu nganu harti ngajak pasea jeung dewek lain hehehe ya tetenya Aisyah Sumar sah aduh Gusti era aing kolot tapi ka kitu kan haling kitu bepeng naon sia teh haling ka mundur haling nu beger mah bisi teu laksana kawin kan nyumput kitu bisi cacat gede ku abah orang tulungan kaitu jang tulungan aing jang kaki tunya euy maneh teh bapana atawa anakna dewek teh bapana bapak tani jadi eta nu hideung teh anak maneh anak geuning mung di baju kitu ning buligir keneh teteh nya hapunten pun anak teteh idiot Peksing harapan kanya lamun teh mah ayeuna maneh melaan anu anak bener anak maneh sok ya raja aing anu geus kaitu medeuleu aing ngajaga di dieu bisi awewe kabur ditewak bae di dieu pokona di dinya ulah ngaganggu eta awewe dina harti saling hareupan jeung dewek sok wanian sia ka aing nu goreng patut kieu mah moal diameuan ku awewe moal nararasaan sia kasep kitu entong hayang meuli pispot cucurut anak pun batu entong hayang kasih cepot camerut mah gede nyatu lawan wae jangan saya goblok jangan denger lawan tidak dilawan cikan sok nyawa